Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring pun ayeuna dina program Warta Sunda. Mangga urang saksani warta salengkepna. Pangedar narkoba jenis psikotropika anu ngajual kanu kedemo dina aksi unjuk rasa monda undang-undang Omnibus Law di Kabupaten Cianjur, tilu urang palaku anu ngedarkeun obat-obatan psikotropika jenis Riklona, para palaku diamankeun satu tas polisi ngamekarkeun kasus ka salah saurang nu demo anu dicerek turta katohian positif narkoba. Polisi ngamankeun barang bukti ganja, pikeun tanggung jawab karena laku lampahna. Kiwari para pelaku ditiban ancaman 5 tahun bui. Pemirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda ti dinten ayeuna. Sim kuring pun ayeuna amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.